minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bi 'ulumi fid dharain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an wa muntafi'an. Hadakumullah wa 'allamakumullah ma lam ta'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah muliakan Allah Subhanahu wa taala, kembali meneruskan pengajian minggu lalu. Ilahi rawih ruhahu wa dhariha bi arfin syadhiyyin min salati wa ridwani. Wa hina bada kasyamsi halala sarihan kasyamatul amlaku fil hini wal an. Proses kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan wahina bada, ketika Nabi terlahir kasyamsi halala sarihan, caang bersinar bagaikan panon poe, bagaikan matahari. Halala sarihan, Nabi pada saat ngalahirkeun laju ngajerit. Halala eta bersuara keras, makanya halala yuhalilu tahlilan, tahlil eta kudu gandeng, kencang gitu. Sebab memang asal kata halala eta maknana bersuara keras. Maka lazimna jelema nu maca la ilaha illallah teh bedas. Mun keur tahlil. Meulah tunduh. Ya Nabi begitu lahir langsung berteriak, aya nu nyebutkeun di dieu maksudna membaca kalimat tauhid. Tahlil eta maca la ilaha illallah ngaranna tahlil. Fasyamatul malaika fil hini wal an, laju malaikat ngadoakeun Kangjeng Nabi. Tiba heula pada saat nepikeun ka ayeuna dengan membacakan yarhamukallah. Seperti ngadoakeun jalma anu keur bersin. Jadi timbul suara keras, aya nu ngomongkeun eta teh maca tahlil. Nabi teh begitu terlahir, ada yang berkatakan menjerit, biasa kos orok biasa orok masih mun lahir kan ya. Ngajengek lah gitu. Aya menyebutkan dia teh bersin. Maka ada satu ulama nabana resep aya menggelar Habib teh aya Habib Al-Attos. Abdurrahman Al-Attos misalkan. Maka aya satu ratib bacaan wirid karena Ratibul Attos. Eta sebab diana tah kadenge keur di jero beuteung ku indungna bersin. Eta orok. Begitu lahir disebut Al-Attos yang bersin. Nah Nabi ketika lahir eta menjerit terus di etakeun ku para malaikat, didoakeun ku malaikat. Maca tahlil bersuara gitu. Seperti layaknya orang yang baru keluar dari perut ibunya. Ada satu riwayat yang Abdurrahman bin Auf bahwa ibunya Abdur salah satu dukun parajina lah. Jadi bahwa dukun paraji teh aya. Dukun beranak atau dukun paraji bidan unkuarima. Salah satu bidanna pada saat kelahiran Nabi adalah Syifa binti Amr. Eta teh ibuna Abdurrahman bin Auf. Cek Imam Abdurrahman bin Auf meriwayatkeun bahwa satu saat cek ibuna sebabnya nu nempo pas ngelahirkeun teh gitu. Ketika Rasul lahir fastahalla laju ngajerit. Laju di kadenge ku eta ku ibuna Abdurrahman ku dukun paraji teh aya nu ngomong yarhamukallah gitu. Suara malaikat ngadoakeun Kangjeng Nabi. Jadi lahirnya layak seperti manusia biasa. Maka ieu beureuh sok dipake ku dukun paraji teh mun budak teu ceurik can digebugan. Orok teh ceurik cenah ceurik gitu. Digebugan ieu bujurna gitu. Dikepok-kepok eta meh ceurik. Nah, eta kejadian pas Kangjeng Nabi lahir salah satu anu membidaninya atau dukun parajina adalah Syifa binti Amr. Eta ngadenge gitu. Begitu Nabi lahir aya bahasa, aya suara terdengar bahasa yarhamukallah. Ada yang mengatakan itu Nabi yang ngomong begitu. Yang nyebutkeun eta teh menjawab jeritan Kangjeng Nabi. Jadi ayat tugasna malaikat mangmacakeun kos kitu.
nazifan, bari Nabi itu ketika terlahir bersih, kotor. Biasanya kan orang-orang biasa getih-getih bae mah aya. Nabi mah henteu bersih tina segala kotor. Wasi as-sadri bil hilmi qad sama. Jeung nyaeta geus dipastikeun bahwa Kangjeng Nabi ku kebersihan ketika terlahir eta menunjukkan bahwa Nabi penuh dengan sifat kebijaksanaan. Bahwa derajatnya di atas para nabi-nabi lain dalam segala apapun, komo di antara manusia biasa. Jeung Nabi teh sifatna wasi'as sadri, berlapang dada gitu. Sifat Kangjeng Nabi hilim, bijaksana. Maktu asyuri jeung Nabi eta ketika lahir maktu asyuri geus terpotong ieu naon? Mangana tali pusarna. Geus eueuh tali pusaran, begitu lahir geus eueuhan. Pernah saya aya hiji ibu-ibu, jadi harita keur ka silaturahmi ka Abuya Cidahu, ka Abuya Muhtadi Cidahu teh. Jadi aya ibu-ibu tah. Karena orang Curug deket pasar kan panggihna di dinya. Jadi nyana ngomong gitu, anakna eta rada aneh. Lamun nyana nyeri hate ieu ka batur. Henteu ngadoakeun henteu, karetek bae nyeri hate. Eta jelema nu nyana nyeri hate teh cilaka. Rada keanehan gitu. Eta ceuk ibuna ketika lahir geus eueuh tali puseran. Geus eueuh tali puseran. Itu manusia biasa loh. Lain nabi gitu lain. Tapi punya keanehan. Lamun geus boga kahayang cenah maksa. Tapi hayangna tilok macam-macam hayangna. Jeung hiji peuting cenah ngomong harita teh cenah ngobrol tah jeung manehna. Jeung hiji peuting cenah ge Pak Ustad nyana hayang hayang ka Cirebon. Jeung hiji peuting. Atuh pan cenah ge jauh cek indungna tah. Enggak, paling sejam juga nyampe begitu. Enak karena daek dibawa ke indungna tah naik mobil ka Cirebon jarah yeuh. Eta cenah belempang jam 1, datang ke itu jam 2 bener. Pan teu mungkin kan? Mun biasa mah Tangerang Cirebon eta kan 4 jam mah kudu lah. 4 jam 5 jam kerpang cepetna misalkan 3 jam lah. Sajam mah asana gitu boh. Ka Sunan Gunung Jati ka ditu. Eta cenah supir nyampe ditu pingsan. Supirnya nata. Itu orang terlahir cek indung nata. Aya keneh keur jelema aya keneh. Cuma batir khawatirna nyana henteu meunang kesel. Kesel ka saha ta jelema nu eta teh tanu nyana keselan teh. Cilaka gitu. Padahal macana ge henteu ngadoakeun teu naon, beta nyana banta caita ka abuya ta. Kumaha anakna yeuh supaya khawatir gitu. Nah itu bukti bata. Ketika di sini menceritakan Nabi itu punya keistimewaan, ya. Salah satu secara fisik begitu lahir geus eueuh tali puseran. Ternyata jelema biasa geh gitu. Lamun begitu lahir ternyata eueuh tali pus itu punya keanehan. Jadi hayangna ge cenah teh budak teu hayang nu aneh-aneh. Maksudna teu hayang kos budak leutik gitu, teu kahayang boga kahayang kos budak leutik. Teu macam-macam hayang ulin ka mana gitu henteu hayangna teh jarah begitu. Punya keistimewaan. Maka tidak aneh ketika memang Nabi punya keistimewaan secara fisik pun diberi tanda ku Allah. Lahir tidak seperti orang biasa, eueuh tali puseran. Bahkan bal bi akmali ikhtanin, sudah tersunat. Jadi teu kudu dipotong deui sebab geus disunatan. Jadi geus eueuh kuncupan eueuh lahir teh ya. Geus eueuh kuncupan. Menurut satu pendapat, tapi pendapat lain mengatakan Nabi ya seperti biasa dikhitan oleh kakeknya Abdul Muthalib. Tapi dua anak ge hade. Ketika ada ahli sejarah ulama yang mengatakan Nabi sudah terlahir dalam keadaan tersunat, itu menunjukkan bahwa Nabi itu benar-benar bersih. Karena mun jelema aya kuncupan, aya bae kotor di jero. Itu kan. Makanya kudu disunatan teh kan gitu. Supaya henteu ribet lamun bersuci, lamun kieu.
Jata caiki tah nyangkrung didinya. Kebel-kebel mah jadi penyakit gitu kan. Maka secara kesehatan masuk akal dan memang itu perintah agama. Jadi ketika ada yang mengatakan Nabi sudah tersunat ketika lahir, eta bagus, berarti artinya Nabi itu benar-benar suci, bersih dari segala kotoran. Satu pendapat mengatakan Nabi eta henteu lahir biasa, yang nyunat itu Abdul Muthalib, jadi geus lahir kakak disunatan. Eta ge bagus. Eta cirina naon? Berarti keluarga Nabi, orang tuanya itu adalah benar-benar orang beriman mengikuti agama Nabi Ibrahim. Sebab sunat itu adalah agama ajaran Nabi Ibrahim. Jadi mau orang mengatakan, ulama mengatakan Nabi terlahir sudah tersunat, ya bagus, menunjukkan bahwa Nabi eta terlahir benar-benar bersih. Yang mengatakan tidak, Nabi seperti biasa tetap lahir mah ngan disunatan kayak ku Abdul Muthalib ku kakekna. Nyata bagus untuk memberitahu bahwa ternyata benar keluarga Nabi eta orang tua Nabi itu orang-orang yang mengikuti agama Nabi Ibrahim. Sebab salah satu ciri anu vital di agama Nabi Ibrahim adalah mengajarkan sunat ajaranana. Maka di Qur'annya diabadikan kan anit tabi' millata Ibrahim hanifa. Ikutilah millahnya, agamanya Nabi Allah Ibrahim yang lurus condong kepada Allah, meninggalkan agama-agama yang lain. Jadi dua pendapatnya tetap hade gitu. Panafsiranana. Wa qad asala minal ikhtilafi fi hitani. Nah, ada yang masalah hitan Kangjeng Nabi sudah terhitan itu ada 3 pendapat kalau di sini disebutkan. Pertama, walada annahu wulida makhtunan. Ada yang mengatakan Nabi itu sudah tersunat ketika terlahir. Seperti yang tadi diceritakan. Yang pendapat kedua adalah ghair makhtunin, belum tersunat, tapi yang menyunati adalah nanti kakeknya Abdul Muthalib. Ada yang bilang khotanahu Jibril. Ada yang bilang yang nyunat bukan Abdul Muthalib tapi Jibril katanya. Jadi dukun sunatna malaikat. Cuman apapun yang diucapkan pendapat 3 tadi itu menunjukkan kebaikan terhadap diri Kangjeng Nabi.